Anu ieu bumbu serbaguna geuningan anu Sajiko. Iya, nah anu kitu sabaraha? Teh 2500 hijina teh. Hiji 200, coba hiji heula, hiji. Ambil hiji. Terus kan abi mah da hayang sarebuan buka we, buka heeh dibagi dua Pak Haji. Berarti 2500 hiji teh 1250 lah atuh anu Bae lah 1000 kan bae. Oh, sarebuan we. Bagi dua Pak Haji nya. Ya. Sarebuan we pokona nama. Bisa diatur. Diatur we tak gitu da. Tenang. Ieu mah pelanggan setianya gitu. Jadi apapun kemauannya Ladangan. Di ladangan. Ladangan. Gitu. Sarebuan we lah. Da itu teh boga ieu, boga supa, itu teh supa jarami hayang di crispy gitu. Sang raja mah di ladangan, sang ratu. Gitu. Bagi dua kudu sarua Pak Haji kade. Sarua, ya. Soalna engke dengdek sabelah amal perbuatan. Oh, tuh. Iya. Wah, cocok bener. Ya, siap. Nah, Ya Pak Haji, maafnya. Mana we lah kumaha Pak Haji atuh. Ya, 1000 acisna. Ya. Tur nuhun nya Pak Haji. Heeh. Yos, yos, kieu we lah karunya Pak Haji. Tapi kan abi teh jauh heueuh kantongan kantong hideung. Oh, laju. Kantongan hideung Pak Haji bisi maur, kantong hideung pokona nama. Heueuh, kan teh dina motor mun bisi bahe. Iya, engke kasabrang ke Palembang tadi kan Heueuh, kami kitu. gagal. Atuh nuhun Pak Haji, geus loba pokona mah kantong teh. Meuli sarebuan tapi di kantongan. Nuhun ah, assalamualaikum. Siap, salah. Kita harus mawurnya. Bahaya mawur. Jangan stop tidak karek kilo ya. Coba lah. Bakal publik rame. Iya. Rame publik. Oke lah. Aman sih lah. Dan ieu teh tuh ayeuna teh hiji deui yang konten itu ieu tah. Jalan dinya. Nanti nonton. Potongan jadi sekali ya. Biasa cicing heula. Hayang deui ieu. Nah, Hayang deui. deh selalu. Nah, gitu pemirsa. Tenang pemirsa yang budiman, masih tetap ya aktif di Jongkok Bojong Terong. Soalnya aya Ceu Haji rada gembira ya, aduh gitu. Ceu Haji ulah meriah tapi rutin mending keneh gitu daripada jarang, kada gede tapi jarang, mending rutin tiap harinya. Cocok Ceu Haji. Sarebu sarebu ge tiap hari mah rutin, aman. Sarebu ge tak gitu. Nah, eta jadi inten tiap hari Ceu Haji ka dieu, aman. Gitu aturanana. Tak itu pemirsa. Beres aturanana.